Woi, can beres woi, can beres woi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu panas, panas deh, panas tah deh. Panas hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi aujaba lanal khitab. Wassalatu wassalamu ala sayyidi waladi adnan. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul mannan. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa sayyidul insi wal jan. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi ayatil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu. Majing kamera na yung Lafad Allah, lafad Al-Quran dilantunkeun nu ngadangukeunana kudu ngajawab ku lafad Allah. Sabab kullu lafdin lahu lafdul jalalah fahuwa dzikrun inda syar'i. Setiap ayat Quran dibacakeun maka nu ngadangukeunana kudu gegeran nuturkeun ku lafad Allah. Nyebut lafad Allah eta termasuk urang teh meunang ganjaran zikir. Bu, siap zikir, siap zikir. Bu, ieu panas panon poe teh sehat. Di neraka macan satai kuku-kukuna acan jeung panas ayeuna. Panas ayeuna panas. Hangat. Siap zikir. Ya, kompak jawab nanya. Ya, siap. Bismillahirrahmanirrahim. Engke teh ulah nyerang. Abdi anggeus ibu-ibu nyebut kompak. Bismillahirrahmanirrahim. Pojok ulah ditu jeung panas jeung salangap kita disitikan. Wa izibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa'atammahun. Bu, igus poho deui bae. Wa izibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa'atammahun. Udah dipencetan lah ibu-ibu.
al-ayah wa fi ma'naha wallahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam akrimu auladakum fa inna man akrama auladahu akramahu Allahu fil jannah. Sadaqallahul aliyyul azim wa sadaqa rasuluhul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakidin walhamdulillahi rabbil pangresa anu mulia Syekhi wa Syekhunal kiram guru urang sadaya Ustad muda Kakanda Kiai Haji Mahmudin, moga-moga mantena sing ditambih kamuliaanana ku Allah Subhanahu wa taala, amin. Para kiai, para asatidil kiram, para hujaj, tokoh masyarakat kampung setempat, musim abdi dihormati, moga-moga sing aya dina naungan ridhona Allah Subhanahu wa taala, amin. Para ibu-ibu, para ustazah, para pimpinan majelis taklim, jamaah majelis taklim yang luar biasa, sangat kompak, semangat meskipun panas. Dina naon panas awak, nu penting ulah panas hate. Ieu palurah ku bager tawaran kopi, teh manis, susu mah teu ditawarkeun ka abdi. Para ibu-ibu majelis taklim yang luar biasa, semangat meskipun panas. Ingat, yang punya muka permakan jangan di tempat yang panas, khawatir beungeutna asap. Bu, masih semangat? Urang doakeun para ustazah, para pimpinan majelis taklim, ibu-ibu nu hadir dina ieu tempat, sing aya dina ridhona Allah Subhanahu wa taala, amin. Ya rabbal alamin. Kapasatnya teu boga bumbu di dapur, anak hayang iiluan sakedeungnya emak nak ngising heula ka cai. Sok kitu teh lo. Goreng aya di pasar. Rek kumaha anak teu jadi tukang bohong, sementara guru pertama yang dia contoh itu mengajarkan untuk berbohong. Jadi kumaha teh haji bebeja aceng cicik mana ka pasar ngamuk jor teh. Maka urang doakeun putra ka Aryo sakali deui sing soleh, amin. Ya robbal aparatur pemerintah desa setempat, Bapak Kepala Desa Manawi Aya, mantan Kepala Desa juga yang alhamdulillah semarak mengikuti acara kita pada pagi menjelang siang yang berbahagia ini. Urang doakeun sadayana sing berkah dina kahirupanana, amin ya robbal. Saya dengar desas-desus ada yang sedang KKN, mahasiswa ataupun mahasiswi UIN, ya Neng, UIN Serang. Salam hormat sama Profesor Dr. Bayi Sapuri. Kebetulan itu sahabat baik, sepuh dan orang tua saya. Orang doakan yang sedang KKN, siswa-siswi dari UIN Serang. Di beberapa desa mungkin terdapat mahasiswa dan mahasiswi. Abdi ge araraneh di lembur abdi aya budak ngarora araraneh. Neng nuti mana mahasiswa kernaon di dieu KKN. Ai baheula mah pan KKN, ai sugan abdi mah KKN, jelema teh korupsi, kolusi dan nepotisme. Lain cenah bu keur diajar. Gitu. Kita doakan generasi-generasi penerus mahasiswi dan mahasiswa yang ada di desa setempat, mudah-mudahan sing hasil ilmuna, amin. Masyarakat, para kiai desa Bojongkoneng, Babakan, Mangpeng ya Bu, anu hadir di ieu tempat, sadayana nu kesim abdi dihormati tur dimuliakeun. Muga-muga sadayana sing aya dina naungan ridhona Allah Subhanahu wa taala, amin ya Allah ya rabbal.
Jamaah pengawasan rahimakumullah, meskipun panas luar biasa cangkeulna bina-bina wayahna saeutik paksakeun ja ibu-ibu mah bebas nak diuk nyang hunjar bebas, nak beri nyalande bebas, nak beri gagayem terjadi masalah. Barang abdi cai ngan formalitas doang ngenahan jadi ibu-ibu mau ngaji nyang hunjar bebari ngadengekeun hayang bari hees terjadi masalah, hayang bari kerek eueuh nu nyate ganjalan weuteuf ngan tahlik kautir lamun ngajina bari hees dedengeana salah. Hiji ibu-ibu pan yang ngajina khusyuk asup ka majelis taklim anu pangheulana diborok ku kumanehna tembok pinuh rutum tihang jadi sasaran gek diuk nyalande mimiti mah katenok laju kerek bae teh tungkul cek ka Haji Mahmudin. Alhamdulillah ya Allah ieu muridku satia tiap poe Kemis ditetelak kuno sejen manu tungtung belah ditu nyacahkeun can kasetoran Bang Emo tungtung belah barak cenah mikiran Bang keliling moal kebel ge datang deui bae nya si eta mah pagaweanna ngahutang bae jeung ngahutang urang ditu nu belah ditu mah cacahan bae cacahan ari kumanehna mah unggal poe Kemis tungkul bae jeung tungkul cek Haji Mahmudin ya Allah alhamdulillah lamun aya 7 bae nu ngaji doang kieu tungkul bari khusyuk meureun moal ngagola jangan lu ibu-ibu di mana ge sarua nu ngaji jojo ngacamprang kumaneh jojo ngagolak cacah doang keper benar di dieu kitu teh lo kitu teh cacahan ngaji nu cacahan mah ngagolak ngikeun batur mah cacahan bukan lepeh bae barang ditetelakeun bajar mah ucing sahiji sing horeng lalai jeung lancang bajar mah khusyuk keur ngaji sing horeng lalai jeung acang barang datang ke imah ditanya ku salaki sarmunah ngaji naon tadi dinu hajat dinu ka Aryo jata di meureun papangi jeung Haji Eno saparo ditanya ku salakina cenah sarmunah ari sia ngaji naon unggal poe Kemis ka Haji Mahmudin biasa teu bisa biasa-biasa cek salakina ngaji naon biasa atau ngaji naon ini kalau poe Kemis ngaji naon biasa kak kami mah telok jauh tina rukun wudu laju air rukun wudu cenah bari mikang misi teh sarua jeung bari salaki sabaraha genep cak salakina atuh jasa sarua coba cenah hiji-hiji nain hayang nyaho cak pamajikan anak kak rukun wudu cek Haji Mahmudin ya aya genep salah sahiji tinu genep teh ngusap sirah anu leutik bu salah sahijina cenah rukun wudu anu genep ngusap sirah anu leutik cek salakina eta sirah anu leutik boro-boro dibawa kana rukun wudu jelema keur boga wudu ge acak-acakan lamun katoel boro-boro kacamak ari dia mah naon dibawa-bawa horeng malai ngusap sirah anu leutik tapi ngusap sirah saeup gara-gara ngajina bari peureum kurang denge salah dedenge ieu mah urang mah insyaallah ngaosna bari cengahar amin awas ulah gagabah sebentar lagi detik-detik rawan ngantuk datang aya kieu teh sok hayanglah hamoy bae Bu insyaallah ieu mah urang jalan menuju ka surga semangat amin semangat amin urang ubaran heula hatena kumaca sholawat sangkan ieu hate urang cager bager amin al qalbu mutayam bi qohan nabi tembalan ih
dibere asak baik daek ngakan kumaha dibere ata Bu ya Nabi siap nembalan siap nembalan siap ngalokan kompak dengekeun hareudang panas Bu sholawat ubaran hatena tembalan kompak biasa bae molotot na ulang rosatu ge mau kaluhur panggung atuh biasa bae neuleuna mah aja abis sieun ieu mah dulu biasa bae biasa kunaon aneh mak kunaon aneh ibu abdi geulis gitu banyak kasep Bu resep ka abdi ih serem manya ibu awewe resep ka awewe Bu al-qalbu mutayyam bi Tuhan Nabi wa shalla wa salam ala Tuhan Nabi Nabiyinal mukarram Nabiyinal musyarraf Tahal Arabi siap bareng ya abdi nu bagian nembalan bisa tuh bisa enggak bareng al-qalbu mutayyam bi Thaha ya Nabi wa shalla wa salam ala Thaha Nabi Nabiyinal mukarram Nabiyinal musyarraf Tahal Arabi Bu eta teh sholawat ubar hate naon sababna hate urang mah loba teuing panyakit betul apa betul hate urang mah loba teuing ngadoa lain ku teu kenceng menta ka Allah lain ku teu sering kunaon teu diijabah ternyata nu ngahalangan diijabahna doa panyakit anu ngendak dina hate betul apa betul neuleut tatangga kabeli mobil urang mah teu ngeunaheun hate neuleut tatangga hirupna maju urang mah teu ngeunaheun hate neuleut tatangga saeutik rada beuntak urang mah hate geus nyatuan neuleut tatangga salakina nyandung urang nu haliwung senang henteu ngomong jadi senang henteu boga hate gitu urang mah kadang-kadang sibuk memikirkan orang lain tanpa disadari urang oge pikiraneun bener teu betul apa betul ngumpul jeung babaturan seutik ngomongkeun tatangga ngahiji jeung babaturan sakedeung ngomongkeun baraya ngahiji jeung batur salembur kebel-kebel beak salaki diomongkeun aya di dieu jelema anu kitu aya coba rada kahareup tiupna meh tetela ayeuna urang pangaosan dioper heula ku ka haji ka tempat sohibul hajat biasana urang ngaos di majelis taklim ieu mah di buruan tapi sarua keneh-keneh bae tolabul ilmi di mana tolab ilmu teh kewajiban pikeun urang baik awewe maupun lala kasaha kan ini doang lain kasaha utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi dimimiti kubrag ka dunia sampai ka sareng kedong kubur berarti nu kawajiban ngaji nu kawajiban tolab ilmu lain nini baik berarti budak ngora oge wa
ngan kadang di majelis taklim lolobana nini boy nugus nyeri cangkeng nugus nyeri tuur budak ngora diajakan ngaji kerahe iraha geus kolot isuk pake topae si eta loros ayeuna urang tolab ilmu di tempat Bapak Sohibul Hajat sekeluargi minangkan nuju walimatul khitan. Maka dari kami segenap jemaah pengajian mengucapkan selamat menempuh bentuk yang baru pikeun Muhammad Fauzan. Karena disunat hari disunat teh kewajiban cek pikih pikeun naon pikeun nyampurnakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Ari nu kawajiban nyunate saha lain bengkong lain mantri indung jeung bapakna lantaran tebecus nitah tim kesehatan dihajatkeun ku Bapak Aryo diayakeun pangaosan gunana naon kaberkahan pikeun putrana sabab kawajiban indung bapana timimiti gubrag ka dunia dikandung kene dugi ka gubrag ka dunia kawajiban indung bapana selagi hirupna di alam dunia. Bu gaduh putra dipasantrenkeun tadi sakolakeun teu nyarek abdi mah sakola nu penting imbangan antara ilmu dunia dan ilmu akhirat. Sakola kajeun masantren terus ieu mah sakola bae nu dipentingkeun punten. B.Y. Habibie saat beliau dirawat di ICU saat sakitnya sangat berat ngomong kieu ternyata ilmu agama lebih penting daripada ilmu dunia. B.Y. Habibie bisa nyieun pesawat tapi enak ngomong ilmu agama lebih penting daripada ilmu dunia. Naon jaga di akhirat nu disuguhkeun ka Allah lain bahasa Inggris, nu disuguhkeun ka Allah lain bahasa Thailand, nu disuguhkeun ka Allah lain bahasa Indonesia, nu disuguhkeun ka Allah amal ibadah kurang anu keur waktu hidup di alam dunia. Kaharti tah henteu, kahartos tah henteu. Maka putra teh kurang didik ibu sabab anak teh gubrag ke alam dunia yuladu alal fitrah bersih tanpa ada noda tanpa ada tinta sedikit pun. Siapa yang harus mengisi kertas tersebut? Indung jeung bapakna. Hakul waladi alal walid salasun ayuh sina ismahu iza ulida wa yu'addibahu idza aqala wa yuzawwijahu idza adroka. Bu, kawajiban indung jeung bapana, kawajiban bapana teh aya 3 kanu jadi anakna gubrag ka alam dunia ieu anak bere aran anu bagus. Bu, anakna aran anu bagus dina beuteung keneh pamajikan bapak-bapak atawa ibu-ibu kereuneuh gara omongan salakika gara siapkeun aran anak. Lamun bapana teu bisa nyieun aran anak sorangan datang ke tempat kiai, datang ka imah ka Haji Mahmudin, datang ka imah ka Haji Ubed. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ulah keupat ieu mah barang bere ka kiai ai boga kahayang bae hayu datang ka imah kiai bari jeung keupat gek didinya aji karena Allah abi mah yeuna mental lain ku mampu bihewaeun Pak. Eta rata-rata abdi boga santri samata 2. Assalamualaikum, waalaikumsalam Umi, abdi nak nyerahkeun anak ieu ka dieu ge cenah santri lain ku boga sakola teh kabiayaan kuliah komo lajuna mah ku abdi cenah dianterkeun ka dieu lain ku mampu jero hate emang pasantren aing panti jompo naon pasantren alabatan pangruntahan nu teu kabiayaan mondok nu teu kabiayaan sakola diasupkeun ka pasantren jajal dia geura paeh jero hate jajal mah geura paeh datang ka alam kubur anu ngocor beunang magahan aing tah beunang magahan sakolahan
datang ke alam kubur horeng nu diterima mah atuh ja ayat Quran henteu majar Bu S2 S3 S keprok S doger bisa ngiriman ke alam kubur lain ulah sakola lain dasar lagi orang agama Islam kudu pinter gelar kudu luhur agama kudu hebat kunaon sangkan jangan direcehkan oleh kaum Yahudi ieu mah S2 S1 S2 S3 S keprok S doger S dawet indung sakarat teu bisa ngaji ditang ngajikeun bapak sakarat becus maca Quran dijengjelikeun ma ulah wakan ninggalkeun nenek macan siap ditinggalkeun emak aju aya deui anakna nu kuliah di Bandung teu can datang cik nini Kak geura bae Kak ulah aya nu diberatkeun emang nyambung ngomong kitu molotot bengun celik geura bae Kak ulah diberatkeun si Sarti mah di jalan keneh macet balik di Bandung kakak ulah ngaberatkeun deui geura bae ku abi di urusan anak mah jeung incu emang mikiran anak jeung incu lepae teu nyambung kalimat thayyibah yang mereka butuhkan pada saat itu jol anak nanti pasantren make koko rada recep balik jeung pinuh ku tai reungit make peci geus kubus sila hareupeun indungna nu sakarat sila hareupeun bapana nu sakarat Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin jol nu kadua Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim jol nu bungsu masantren maka karak asup di SD nage karak 2 Bismillahirrahmanirrahim lam indung bapana bunga nu aya karena naon diantarkeun ku kalimat thayyibah kudu jadi anakna meunang ngabiayaan indung jeung bapana bunga tah henteu barang nu anakna teu wauheun ka pasantren gelarna S1 S2 S3 make dasi gagah boga pangkat bentang 2 bentang 3 bentang 4 abdi mah bentang 7 ngaliah di imah ubarnya dihuntu keur meeting di Jakarta indungna maot teu datang jakuriweuh ku jabatan halo neng ceng ieu emak rek dikuburkeun aceng geus datang ka mana macet ya tadi cenah ada yang meeting tertunda tidak bisa ditinggalkan karena naon karena jabatannya terlalu tinggi ilmu agamana eueuhan indung jeung bapana geus maot rek dibawa ke kuburan ku masyarakat Bojongkoneng ku masyarakat Babakan Mangpeng anakna nu S3 karak datang digotong ku masyarakat lain mah dibacakeun ayat suci Al-Quran lain dibacakeun ayat-ayat kalimat-kalimat thayyibah ceurik turun tina mobil jangan tinggalkan aku maslahat moal baca indung jeung bapana moal ye nu bagja ge indung jeung bapana teh nganterkeun ka tempat pendidikan agama boga anak ngaran bagus ka kiai datang babawaan teu kabawa ku tiluan Assalamualaikum Waalaikumsalam ka haji ieu pamajikan kula atawa ieu adi ieu geus reuneuh asup bulana hayang boga aran pangsadiaankeun bae rek anak awewe rek anak lalaki pangsadiaankeun bae ieu mah papanggih jeung kiai di sawah saurang macul saurang deui macul kaji aya naon ieu abi reuneuh cenah bulana pangsiapkeun aran nyiar media sorangan jaing mah teh kaur ceuk kiai kudu boga adab teh masyarakat gampang ting barang bere maka kiai lu gede japaeh tengah peuting mah moal barang eta kajabat heuli urang kiai Jukuma cek kiai, nyiar bae nyiar. Dan jukuma ieu kiai di mana ya anu bagus? Siar tina Quran, sakabeh ngaran anak lamun menang tina Quran. Bagus. Atuh datang ka imah kada. Karena 3 bulan panggil jeung kiai.
lagi weh sarmunah aja geus ngajuru entos geus diaranan geus sarana atupan pamadah ka haji kana nyokot tina Quran sangarana kabeneran ngaran anak-anak abi lalaki diaranan menang nyokot tina Al-Quran sangarana Muhammad Syaitonir Rajim. Cak Haji Mahmudin bingung ai ngomong salah teu ngomong salah. Kebasahan jangan menang tina Quran ya bagus aranan anak. Lamun lalaki berean kalimat mimitina Muhammad, lamun awewe ngaranan si Siti eta bagus Siti Khadijah, Siti Fatimah, Siti Zainab, Siti Saudah. Kuari mangaran jadul da teu kapake. Nutur-nutur sinetron. Baheula usin film si Boy. Ngalahirkeun anakna lalaki diaranan Boy. Kuari ngalahirkeun teu kudu nyiaran tina Quran. Diaranan bintang sinetron ngaranna Starla. Laju hirupna ceurik bae jadi candung. Roros dia mah jangan nyokot anak tinu kitu bae. Atuh batur mah boga ngaran Starla ge geulis. Ieu anak urang lembur. Bu, bere aran anak anu bagus. Insya Allah. Nu kadua kewajiban bapana. Wa yu'addibahu idza aqala. Didik anak ketika anak sudah berakal. Ajaran anak sopan santun adaptasi terutama kanu leuwih kolot ka indung jeung bapana. Katanya asupkeun ka pasantren, komo awewe zaman kuari mah riweuh. Ngeres, loba HP, loba Facebook, loba WA, loba TikTok. Nih, asupkeun ka pasantren. Sabab naon awewe barang mahal. Lamun ku urang dikepar diantepkeun, keri jeung kijang tabrakan kentongna ka jero, ieu awewe jeung lalaki mun tabrakan kentongna pikiraneun. Bu, makana asupkeun ka pasantren. Keun bari sakola, nu penting mah bari masang. Gaduh ibu putra awewe gaduh. Gaduh anak parawan. Hayang boga salaki bisa ngaji doang nu tadi. Santri tante anakna. Lain kan. Moldekeun. Anterkeun ke tempat pendidikan agama supaya ieu anak boga pondasi, supaya anakna boga pager. Gaduh putra awewe, putra parawan gaduh. Aya di dieu parawan aya. Jadi parawan kudu eling. Ieu zaman geus tiguling. Bukti ayeuna loba maling. Maling salah-salaping. Khususna kaum istri hirup kudu hati-hati sabab di zaman kiwari loba nu maling liang. Loba lalaki geus aredan henteu ingat ka pangeran. Lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan, dibawa ke penginapan sapeting ucing-ucingan. Kawin karak 2 bulan boga orok geus buntuan. Nauzubillahimin. Makana asupkeun ka tempat pendidikan terutama pendidikan agama Bu. Sabab nu ngajadikeun geulis lain baju bagus. Orang mah kita pikir cantik itu karena hiasan. Kita pikir cantik itu dari segi pakaian, fashion dan lain sebagainya. Ih, Haji Nok pakai baju eta, boana mah aing nya pakai baju eta geulis. Baju mah kumaha make teh? Aing make na geulis mah baju 50.000 ge geulis wae. Ieu make baju 2 juta, nu make na rami juta, tu rami juta wae. Bukan hiasan yang menjadikan kita cantik lain. Lain lipstik anu ngajadikeun urang geulis lain. Lain wedak nu ngajadikeun urang geulis lain.
lain rebondingan, lain halisan, lain ieu ibu-ibu di dieu gaeulis datang ka imah mah lain deui. Bener teh Bu. Di dieu gaeulis make tiung alhamdulillah, make wedak alhamdulillah, make baju panjang alhamdulillah. Di lembur batur mah ibu-ibu aya make tiung, aya make baju panjang nek ngaji. Sarua teu di dieu. Pancik abdi mah ieu ge lembur batur. Ieu geulis ge keur ngaji. Make baju panjang, make tiung lebar alabatan abdi. Kadang abdi geus bingung nek dangdan kaluar teh ya. Geus kapiheulaan bae ku ibu-ibu. Abdi mah tiungna sebet cangkeng, ibu-ibu mah ngapai ka handap. Abdi mah gamis teh sederhana, ibu-ibu geus nyapuan bae. Datang ka imah mah dina lawang kene geus bleng tiung. Bleng baju. Turuk-turuk dipeuting nang hees jeung salaki make daster. Ka dieu soek. Ka dieu bolong. Yeuh wakwe. Barang deket salaki hor be bau ompol. Atuh cek salaki hatena mah ya dia dasar mah geus teu geulis. Di deketan piteresepeun, di deuleu ku pehewaeun, di ambulan bau ompol. Cantik Bu. Supaya orang ngajina sampurna. Apa ngajian geulis di imah oge geulis insya Allah. Urang mah kaum ibu ka surga mah teu gati, ka surga mah urang ka surga teu gati. Salat 5 waktu, puasa bulan Ramadan, membuat suami bahagia, itu jalan ka surga. Bu, dipeuting salaki mah di masjid kene urang mah geus dangdang eta ka surga. Bisi ibu-ibu hayang ngajajal gerak ka peuting dangdang laju pae. Cik ibu atuh embung cenah teh haji makana urang mah kukumpul heula jang surga. Salaki di masjid kene urang mah geus gagah. Namun ibu ka pengajian make seruti ngajuna hees oge bisa make seruti. Paling cik incu ari mama ka mana ieu ondanganana. Salaki di masjid kene urang mah ibu-ibu boja hayang ka surga. Geus dangdan lipen dipake, bola-bola dipake, halis dipake, parfum. Datang salaki dibuka lawang, masya Allah, cek salaki nak serasa dunia milik sendiri. Laju bae cek salaki mah, cek pamajikan apa mau makan dulu, mau ngopi dulu, mau tidur dulu. Cek salakina ya Allah, lamun ieu aing pamajikan tiba heula kieu mah geus eueuh deui bae, yang lain lewat. Cantik itu hanya istriku sendiri. Sok itu tatelok ibu-ibu. Telok geus kanyahoan ieu. Ayeuna mah cenah teh haji kumaha burung abi. Telok-telok ti peuting cenah medok mana ting salaki. Anak teh ajaran adaptasi ketika sudah punya akal. Leng-lengna pagahan ikro abatasa, balegna pagahan adaptasi. Abdi di pasantren rumasa abdina teu bisa ngaji, rumasa teu bisa maca kitab luhur. Kabudak santri cukup adab yang diutamakan. Karena naon? Cik Siti Asiyah Al Jamal, laisal jamal bi aswabin tusayyinun, lakinal jamal jamalul ilmi wal adab. Cik Siti Asiyah Al Jamal anu ngajadikeun geulis kana awak urang, lain pakaian anu mahal, lain pakaian anu bagus menang meuli ti Lajada jeung ti Shopee.
Ibu-ibu mapan henteu ka mall, henteu ka Serang, henteu ka Rangkas, kurir unggal poe datang ka imah. Baju rupa-rupa, salaki mah paru-paru. Beli baju di online. Muka Lazada kabita, muka Shopee kabita, yuk dibeli kabeh. Gampang beli beas, nu penting baju. Yang menjadikan cantik pada diri kita itu bukan perhiasan yang mewah. Emas teka pake muli emas-emasan. Datang ke jalan dibegal, begal katipu orang cilaka. Endek naon haliu-haliu hirup ieu. Ieu mah urang mapan kumaha mending tekor batan teu sohor. Ayo ka majelis taklim kabeh dipake korong tilu utas. Gulang datang ka siku. Cincin sakopatna. Asup ka majelis taklim babaturan keur marhaba. Teu ngomong, diomongeun, ngomong atuh ja kumaha. Assalamualaikum, babaturan keur marhaba. Marhaban jadal Husain marhaba. Dulu. Alamatan toko emas berjalan. Marhaba ya marhaba. Dulu. Doang urang beta boga emas. Eta mah hayang kalem, hayang pamer. Anu ngomong ku antek teu boga otak jor deui. Emas batur, nu meuli batur, nu make batur, naon urang kudu haliu. Kadang-kadang urang mah awak kuru lain kurang dahar. Kadang-kadang urang mah awak kuru lain kurang hees. Mikiran batur turun-turun. Betul apa betul, Bu? Yang menjadikan kita ganteng bukan saja pangkat, bukan saja dasi, bukan saja bahu yang banyak logonya. Laisal jamal bi aswabin tuzayyinun lakinnal jamal jamalul ilmi wal adab. Akan tetapi yang menjadikan kita cantik, yang menjadikan kita gagah, nu ngajadikeun urang asep ilmu jeung adab. Adaptasi lebih diutamakan. Sopan santun, uih di pangaosan. Ibu, saeutik kudu aya perkembangan ngajina. Ulah abring-abringana doang. Datang ka imah, adab terapkeun, sangkan dicontoh ku anak urang. Assalamualaikum kasalaki. Waalaikumsalam. Sasalaman, candak panangan caroge, tungkul urang. Yang masa salaman kasalaki. Waalaikum salam Kak. Anak ajaran adaptasi kanu jadi kolotna ka indung jeung bapana supaya naon anak ini tahu adaptasi, tahu tata krama, nyahoeun kana jerih payah indung jeung bapana ngagedekeun jeung ngadidik. Ajaran kurang ieu mah pasea hareupeun anak. Cungkreng jeung salaki hareupeun anak, ulah dihareupeun anak. Anak mah ibu, komo budak leutik sagede kieu salakan. Naon buku indung bapana dilakukeun eta katalareun. Maka lamun pasea nyamun heula jeung salaki. Ieu mah boro-boro pasea sudah jeung salaki digigireun anak. Julampu dipaehan. Aya kalangkang dong dina tembok. Anak hees ringkinik bapana nae. Aya anak ngalilir hudang. Memeng ngadeuleuh ka mana kana tembok jerit-jerit. Bapak, aya naon ceng? Aya juwi gendeg-gendegan. Barang bapana cut bae. Budak anakna. Ceng aya naon? Aya cuwi gendeg-gendegan. Di mana ceng jurinya di mana? Bapak ngajrot cuwi geueuh. Atuh eta ieu jurigna. Ulah hareupeun anak. Pasea hareupeun anak.
Oh, eta mah bapak dia. Abina-bina teuing ieu. Weuweuh, ku aya bae tapi carekeun. Gawe eueuh diturutan ku anakna. Sanajan urang keur 10 kali hareunep kana jadi salaki. Di hadapan anak pura-pura baik dan pura-pura manis, pura-pura romantis. Papa, mau makan? Padahal mah haten bungkulukan hewa tak setan. Bu, ajaran anak adaptasi itu salah satu kewajiban indung jeung bapana. Nu katilu kewajiban bapana kanu jadi anakna wa yuzawwijahu idza adroka, kewajiban indung bapana ngawinkeun kanu jadi anakna. Di mana anak geus abring-abringan jeung lalaki, tewak lalakina tanya hayang ka anak urang tah henteu. Sabab naon? Oh, mau urang mah anak awewe luar biasa ibu, tanggung jawabna berat. Jangan melihat ini itunya dulu. Aita mah bakal pibahayang kawinkeun anak sabab naon termasuk sunah ngaburu-burukeun ngawinkeun anak awewe. Itulah kewajiban indung jeung bapana. Muga-muga urang bisa ngadidik anak sabab ieu anak ketika cilaka indung bapak kabawa-bawa. Loba indung bapana ahli ibadah kunaon ka neraka gara-gara saha? Gara-gara anakna kurang didikan. Bu, indungna tukang ngaji, anakna tukang kamas, bapana tukang ka masjid, anakna lamun maghrib ngagitar. Batur mah ngaji di masjid, bapana mah ngaji di masjid, anakna mah gapleh. Hiji mangsa indungna jeung bapana menikmati ganjaran di surga, anakna disiksa di neraka gara-gara telok sholat. Ditanya, "Weh, dia anak saha?" Anak Mang Sarmod. Urang mana? Urang babakan Mangpeng sapertina. Saya ada Sarmod di dia. Aya, teu aya. Nah aja nyar eueuh. Laju aing pagawean bapak dia nyinaon ka masjid bae, mah dia ka majelis taklim bae. Ari dia nyinaon? Abi mah salat, batur mah salat, abi mah ngagitan. Batur mah salat, abi mah catur, ujung main kartu. Telok dititah ku bapak dia telok. Telok dititah ku mah dia telok. Di mana emak jeung bapak dia? Malaikat siar. Dideleukeun ucang-ucangan di surga. Cik anakna teu sanggup Gusti abdi asup ka neraka sorangan bae sabab abdi telok salat telok di carekanan, abdi teu bisa maca Quran teu dipagahan. Tarik indungna jeung bapana asupkeun ka neraka. Nauzubillahi min. Geus ieu teteh ulah aton leuleuk anak make sajeungkal ka ibu kota calana jojong bae. Leuleuk anak diri bonding jojong bae. Lalu anak make tank top atoh bae tungguan jaga di neraka sabab urang geus maut di alam kubur teu aya nu dibutuhkeun iwalti doa anak anu soleh. Yuk cetak anak-anak kita supaya menjadi anak yang soleh dan soleha. Amin ya robbal alamin. Kahartos tah henteu Bu? Kahartos tah henteu? Waktu sudah menunjukkan jam 10 waktu Indonesia bagian babakan Mangpeng. Cik guru abdi ge lamun ceramah didenge ditanya nu ngadengekeunna geus kaharti tah encan geus eureunan. Kahartos henteu? Hah? 1 jam lewat 10 menit abdi ngomong ditanya ibu kaharti henteu? Henteu Bu. Bu, nu penting inti daripada pengajian kita pada pagi menjelang siang yang berbahagia ini, urang titik cetak anak kita supaya menjadi anak yang soleh dan soleha. Cik ibu-ibu, teh haji, anak kami malain kiai, anak kami malain anak kiai, moal eta jadi kiai. Bu, rubah nasab kita oleh nasib kita, bukan merubah nasib oleh nasab. Karena naon al ilmu bil kasab la bin nasab. Ilmu itu kudu berusaha, lain kudu turunan. Lamun kudu turunan eta kiai anak Nabi Nuh kudu jadi nabi. Kunaon di anak Nabi Nuh jadi kafir si Kanan. Betul apa betul? Yang penting kita berusaha. Teu pantang bapak
baraga jawara anakna kiai teu pantang bapana kiai anakna baraga jul sabab naon pola didik pola pikir anak kita tergantung kita orang tuanya masing-masing betul. Begitulah ibu sakitu anu kapihatur karena ibu-ibu abdi ngarasa geus panas jaba lapar jaba haus betul. Nah sakitu anu kapihatur kirang langkung nyuhunkeun dihapunten zahiriyah maupun batiniyah fi dunya wal akhirah ulah poho jameureun ibu-ibu hadir panajian bari ondangan ulah poho geus parasmanan ulah poho amplop sakitu anu kapihatur hapunten hatur nuhun ka Bapak Aryo sakeluargi tina segala perhatosanana ibu-ibu hatur nuhun kasadayana semoga kita bertemu di lain waktu di lain kesempatan moga-moga orang panjang umur anu barokah amin ya Allah ya rabbal alamin sakitu anu kapihatur kirang langkung nyuhunkeun dihapunten zahiriyah maupun batiniyah fi dunya wal akhirah wallahu yaqdi bihi batin wa firah li wa lahu fi darajatil akhirah summa salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.